Hari itu ban motor geus ditambah can? Acan Mang, tadi ka Mang Udung. Kan teu puguh Mang Udungna. Teu puguh kumaha? Ya kan abi pas kali itu teh. Kieu cenah. Kalah nanya. Mul, ieu ban tubles. Emang kunaon gitu? Kan bocor Mang atuh ek ditambah mah nya ek ditubles. Ih, si eta mah lain kitu. Maksud Mang Udung mah eta motor teh banna tubles gitu. Tambah Mang. Heueuh ditambah ngan eta teh ban tubles. Ditubles atuh meureun Mang atuh bocor beuki gede. Ih, aing si eta. Yeuh, Mul. Ai ban motor teh aya dua rupa. Nya, aya nu aya ban jeroan, aya nu euweuh ban jeroan. Tah nu euweuh ban jeroan teh ban tubles. Gitu. Da. Tambah Mang abi mah, ditambah. Si eta mah tambah-tambah. Maksud Mang Udung mah anger ditambah, ditambah eta ge si ban teh nu bocor teh. Ngan kulantaran ban tubles jadi nanyana ban tubles gitu. Ih. Ketang padahal Mamang ulah ditambah lah ketang. Nah, mah kunaon ulah ditambah? Eta we gentikeun ku nu hareup kan anu bocor teh anu tukang. Gentikeun we ku nu hareup mah. Oke, nu hareup kan bocor kumaha eta? Tambah. Sila we. Si atuh mu mikir. Loge-loge waras sila. Tukeurkeun. Si eta teh boga pikiran kitu. Hah?